Putra kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta. Naon para wargi sadaya? Oh, Cipanon Indung. Cipanon Indung karya Ki Leuksa ayeuna nincak bagian ka-33. Para mitra kaum dangu mangga urang lajengkeun bae hanca dongengna upami teu lepat mah nuju ngadongengkeun perkawis karta anu ayeuna anjeunna parantos ngahiji sareng Ki Jaladri. Dina ngoning nyiar keur pangupaji teh minangkana jadi bajo alias bajag laut para wargi sadaya. Nyata naon teh begal di laut teh anamina bajo. Mangga urang teraskeun para wargi sadaya atuh Mang Jaya sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Mugi-mugi acara ieu nyuluh nyugemakeun. Janten harita teh Ki Jaladri nuju mentes atanapi bade mere pagawean ka Ki Karta namung Ki Karta jiga nu malaweung kumargi inget ka anak jeung pamajikan. Mangga wilujeng ngadangukeun. Kayan karta jiga nu malaweung Ki Jaladri nyarita deui. Kada. Mane teh eling tawan teu ha? Ki Jaladri nanya. Nah, make nanya kitu iraha kuring gelo? Karta Malik nanya. Mane teu gelo tapi diajak ngomong teu dek nemaran. Torek sia kumaha? Teu sanggup ngajalankeun perintah dewek. Ulang-ulang sia, sabab eta teh ngalawan kapunuk ngaranna. Ngalawan kupunuk kari, mun sanggup bejageun kasangguban, mun teu bejageun deuna. Ulah ngahuleng gitu sia, peduel deh. Ki Jaladri amakeun lantaran karta cicing wae teu puguh jawabanana. Kuring lain teh sanggup tapi naon? Nagis teh satia ka dewek, jigeura loncat sia ka laut. Sarta geura kabur tia kapal. Rasakeun awak sia bakal ancur ku ribuan panah. Nu baris ngarecah awak sia di laut deuleuk. Saterusna daging sia bakal dihakan ku lauk laut anu lapar. Ki Jaladri ngancam atuh puguh panas hate karta. Pipikiran jeung pamadegan teu anger, pangaruh jiwa nu keur ngagolak, jungkar tanangtung huntu ka kerotan amarah, panon buncelik bakat ku amak. Rek naon sia karta? Rek ngajak ijin ka aing? Ki Jaladri munur panon muraleng ka karta nu ngabedega bangunang tah. Jaladri, ulah gagabah sia ngomong teh aing memang anak buah sia deuleu. Tapi dina urusan pamadegan jeung pamikiran aing boga tujuan sorangan. Aing moal beunang dipaksa sabab aing boga hak. Pikeunang tukeun nasib pribadi. Jawab karta bari molotot ka Ki Jaladri.
ari anak buah Ki Jaladri nu sejen kawas nu teu malire kana kajadian nu kitu sabab nu pating gorowok geus teu aneh sok nu silih tunyuk irung geus biasa atuh narempokeun bari ngajalankeun tugas sewang-sewangan nu ngajaga para mitra layar tetep sayaga nu ngamudi tetep nyekel kamudi nu ngajaga bedil oge tetep dina tempatna malah aya nu nyarane bari nundutan setan sia. Kuma maksud dihadusannya nah, Karda? Ngomong naon sia? Kawas nungali nur sia geus jag-jag ngalawan kaing? Hah? Maksud dewek mah penting ieu moal milu ngabajo, peku ae maneh jeung babaturan sejen dewek mah rek hees hayang reureuh, jawab Karta ngomong tegas taya kasima. Ngadenge caritaan Karta kitu Ki Jaladri teu ngomong deui. Napsu ngagedur amarah teu kawadahan panon molotot huntu kakerot. Seak ngarajang ku peureup nanu puleud meninggal hius nganyamer careham Karta lep Karta ngelok marengan peureup kenca nu nyodok hulu angin busuh tapi Ki Jaladri rikat ngagiwar bari nyamerkeun suku katuku kana gaduh Karta seak keduh lengak Karta ngalengak bari ngahargung jari jeug solontot ungkad badana katahan ku kuda-kuda panon mureleng ka Ki Jaladri setan sia. Rasakeun wawales ti aing sia bangsat. Karta meniti peperekat bakat ku gemes. Jeleng luncat bari najongkeun suku katuhu. Nurihanu dihanca teh para mitra. Dada Ki Jaladri tapi edas Ki Jaladri bangun hampang inaker. Newak suku Karta bari awak nangga gilak meusan. Siak, plak, kolewai, kedebut. Karta nga gedebut rubuh. Sirah tidagong kana tidagor kana tihang layar nupang gedena. Rob anak buah Ki Jaladri ngaronom sarerea pada hayang lalajo hayang nyaksian ukir tarung tapi Ki Jaladri ngagebes anak buah nasina baralik deui kana tugasna masing-masing buriak bubar deui kerung aya angin ngaguruhan daruan laut ngadadak ngotah omak pating keleger diadu di tengah sagara Karta jeung Ki Jaladri meni pating rarenyag tarung ngadak-ngadak eureun Karta lompat ka kamar masak Ki Jaladri lompat ka kamar kapten anak buah nanu sejen tatan-tatan dina posna sewang-sewangan siap keur ngaladenan galak na sagara nadah serangan angin topan ari Karta para mitra najan amok jeung gemes ka Ki Jaladri ari nempo kaayaan kitu mah teu cicingin manehna ngabantu ka juru kumudun mudi ka juru mudi pikeun ngabudi kapal sangkan teu tibali. Lampu sorot ditungkulkeun sangkan omak ka tempo kalayan jelas. Nah ka mana majuna? Ku jalan kitu bisa ditarekahan sabisa-bisa sangkan kapal teu ngaguling. Awas omak dikatuhu. Karta ngagorowok juru mudi rikat mengkolkeun kapal ka kenca. Sangkan ombak nu gede teu datang ti gigir jauh le kapal kaluhur lep ka handap hate Karta lelenyapan pipikiran geus ka mana bae Ki Jaladri truy-truyan gogorowokan mere komano ka anak buahna pikeun ngajaga kapal sangkan teu kalebu angin topan tuluy ngamuk laut motah jiga nu ngahajarek nyiksa balad-balad Ki Jaladri tapi tetela anak buah Ki Jaladri galede hate saurang geuweuh nu geumpeur nyang hareupan kitu teh atuh kapal bisa dikamudi kalayan hade teu matak nyilakakeun kero deui Ki Jaladri mere parentah sangkan kapal dibalikeun 180 derajat anak buahna heraneun tapi taya nu baha harita keneh kapal malik jiga rek balik deui ka asal tadi memang perhitungan Ki Jaladri hade pisan harita teh kapal maju ka tempat nu aman ari angin ngaguruh ka tukang hartina ngajauhan daerah bahaya ngan omak masih tetep gede pating surung kui kawas nuturkeun harita Karta ngahuleng sorangan teu lemek teu nyarek panon neuteup ka hareup hatena norowéco ngupat ka ayaan harita nu memang matak reubas aya-aya we lalakon teh untung aing bisa keneh nyalametkeun kapal mun henteu wah tang tu aing cilaka jadi budak laut ye. Karta tetap mencerong ka hareup pipikiran geus ngabelesat deui ka daratan. Ingat ka anak pamajikan nu can pungguh nasibna. Karta teu waleh mikiran kula warga nu geus lila papisah jeung manehanana. Lila-lila laut tenang deui, kapal maju kalawan lancar.
sakabeh anak buah Ki Jaladri ngarasa lugina hate nupang bungah na jurumudi sabab maneh nanu jadi pokok dina nyalametkeun kapal tina bahaya. Harli, kapal pengkolkeun ka kulon deui. Bisi kapal dagang kaburu asup manten ka Tanjung Priok. Hayo gancangan. Ki Jaladri ngagorowok merek komando. Kerung mesin kapal ngaguruh leuwih tarik. Ari kapal maju leuwih tarik meuning nyewuk meulah cai muruk ka beulah kulon sakumaha ceuk parentahna Ki Jaladri. Karta tetep ngajanteng manehna can teteg hate lantaran batin keur perang sabil. Antara nurut jeung nolak kana parentah Ki Jaladri, keur kitu Ki Jaladri ngadeukeutan Karta, pok nanya sorana leuleuy. Kada. Kumaha pamadegan maneh ayeuna? Na tetep jiga tadi atawa geus aya perubahan euy? Karta ngareret lalaunan, sorot panon jiga nu cahayaan. Hate ngadadak buleud rek nurut kana kahayang Ki Jaladri, tapi dina dasar hate nu pangjerona tetep boga niat rek misahkeun diri ti rombongan Bajo Teang. Nya kuring rek nurut we, tapi kuring mah ngajalankeun naon-naon umatak cilaka. Terus terang we lah, kuring mah hayang keneh hirup sabab loba harapan anu can kacumponan, sabab kuring hayang keneh hirup. Ki Jaladri ukur seuri leos init, teu terus ngobrol jeung Karta. Karta bingung naha naon tujuan Ki Jaladri nu sanyana. Kaayaan beuki peuting, langit beuki lenglang, angin geus leler. Laut geges tenang deui Ki Jaladri geus marentah ka anak buahna sangkan siap-siap pikeun ngayakeun aksi ngabajo kapal dagang sabab ceuk perhitungan anak kapal musuh teh tereh patepung. Kasempetan wade, aing kudu bisa kabur ninggalkeun Ki Jaladri sabab mun terus-terusan kieu aing teh moal aya kamajuan. Tangtu hirup kasengker. Wah, moal kepala mun geus tepung jeung kapal musuh aing rek milu kaditu. Cekate Karta barinya diakeun pakarang nurutan babaturanana. Heuleut sawatara waktu ti kajauhan katempo lampu kapal anu rumang-rumang dibarung ku sora anu ngaguru. Ki Jaladri atoheun manehna teu sirik surak bakat ku atoh lantaran mangsa geus datang karina rajang. Siap! Opatan sayaga pikeun luncat ka kapal musuh. Nu seje nya geugin bedil bisi musuh nembak ka urang. Siap! Hayu siap! Ki Jaladri gogorowokan mere parentah. Anak buahna menipahibut kabeh tatan-tatan rek ngabajo kapal dagang nukeur ngaliwat kadinya. Ari Karta lain sasayagian keur perang tapi sasayagian pikeun kabur. Misahkeun diri tina rombongan Ki Jaladri, baju geus dibuka. Ngan ukur make kaos oblong lantaran baju mah digamaran kalong. Minangka lambang Ki Jaladri. Lamun teu kitu tangtu dibedil ku musuh. Sakeun Ki Jaladri aing mah cicingin aing rek usaha satekah pola sangkan rombongan maneh katewa kudu wajib. Aing memang buronan sia tapi aing teu hayang namahan dosa ku jalan jadi bajo deuleu. Jakarta dina hatena. Manehna geus buleud hate rek kabur ti Ki Jaladri. Karta asup ka kamar masak. Manehna neangan lamak bodas keur bandera bisi butuh. Parangja aya lamak urut karung tarigu gancang di bebener supaya babari ngagunakeunana jeung teu kacirieun ku baturna. Sanggeus tarap di gancang misahkeun maneh katungtung hareup kap nyekal bedil pura-pura rek narajang panghilana. Kapal nu rek dibajo beuki sidik malah mageus katempo kalemengna. Kapal gede pisan aya 10 tikeuleun kapal Ki Jaladri. Tangtu eusina ge leuwih loba barang nu dibawa tangtu rupa-rupa akhirna kapal teh patepung gero Ki Jaladri ngagorowok turun turun sora pating saleor kabawa angin barang jeung kitu obat bajag laut laluncatan ka laut kecebuk kecebuk ngarojay tekung silila geus deukeut jeung kapal musuh kalawang bajag nu sejen ngalungkeun tambang nu make kakai kurawil ngagantung dina kapal musuh tea. Tungtungan ngamai kana cai kap ditewak ku salah saurang nu dihanap terekel naek meni gancang jiga moyet sakilat geus aya di luhur celeng luncat ka kamar kapten nu saurang ka jurumudi nu saurang ka kamar mesin puguh kapal dagang jadi ribut lantaran diganggu ku bajag laut.
Para mitra anu mulia, kapal musuh ngadak-ngadak eureun mesina paeh juru mundi di gelutan ku balad Ki Jaladri. Para panumpang masih kene jempe lantaran keur meujeuhna sarare tibra atuh teu kanyahoan yen dina kapal aya bajag. Ari karta harita gancang luncat ka kamar Ki Jaladri pok nyarita bangun rusuh. Jaladri, kuring rek nyobaan rajang kapal musuh lah. Kuring minta piduanan euy sanggeun hasil. Kitu ceuk karta. Jung Renit, bawa pakaran sing lengkap. Tapi ulah turun ke laut sia mata bahaya, bisi kecepet ku kapal. Sabab ieu kapal rek dirapatkeun. Jawab Ki Jaladri tuluy marentah ka juru mudi, sangkan kapal dirapatkeun kana kapal musuh. Soloyong ngadeukeutan keduh kena rada tarik kapal teu daek cicing, jeleng-jeleng opatan bajag laut kana kapal musuh. Karta nuturkeun bari jeung ngabar-ngabar bedog banyang. Bajag nuluncat kana kapal musuh ngan tujuan. Kabeh mancar. Kuaik dibabat hiji-hiji. Cekate karta bari luncat, jeleng-jeleng nincak kapal dagang. Pudebat lompat ka kamar kapten nu harita keur aya nu gelut. Kapten ditarajang ku anak buah Ki Jaladri, seak bajag nyabetkeun bedog kana beuheung kapten. Lep kapten ngelok bari nyurungkeun meja leutik, sorolok cedak kana dada bajag. Tapi teu bisa nyalametkeun diri kapten teh sabab bajag lauk rikat newak eta kursi. Saterusna dibalangkeun ka kapten, lep kumrang di kamar kapten rame kuno tarung. Juru mudi, alarm, alarm! Kapten ngagorowok maksudna mah supaya tanda bahaya dihirupkeun. Tekanya huan yen juru mudi geus ditalikung ku bajag sejen mesin kapal ngadak-ngadak paeh. Bajag nu asup ka kamar mesin geus hasil ngancam juru mesin sangkan kapal dieureunkeun. Keur kitu kolebat lengkar ta asup ka kamar kapten, bajuna geus dialungkeun ka laut. Nu napal dina awak lian ti kaos oblong, kolebat ngalugas bedog. Seak narajang ka bajag nu keur ngancam kapten. Tang, dua bedog bantrok. Seak karta narajang deui hiuk cakok kena pisan kana punuk bajag. Rumpuyuk rubuh habak-habak dicercer ku bedog palebah punuk napisan. Beuheung ampir sapat getih nguyumang di dinya. Kapten colohok bengong kasipta, kasima. Kapten sing waspada, bajag laut nyerang, hayo hirupkeun deui. Tanda bahaya, kuring rek nulungan juru mudi. Tapi awas kapten. Karta ngagorowok tarik lantaran tukangin kapten aya nu luncat narajang. Lep karta ngelok. Konyrah kapten ngelok, konyrang bedog kana bili kapal. Seaku karta dipapag, terang bedog bantrok. Akhirna ker karta tarung jeung bajag nu ngabungohan kapten. Eta bajag kagetin sabab apal ka karta. Heh, karta, nanaonan sia ha? Malah ngabelan musuh. Jempe sesetan musuh aing mah sia deuleu. Jawab karta. Seak narajang di bedog na nyewuk ngancam dada lawan. Kolebat terang ditakis kemang seuneu nepi ka ngaburicak. Ari kapten sadar manehna kudu nyalametkeun kapal jeung panumpangna. Jeleng muru alat-alat tanda bahaya. Harita kene sirine ngahiung para pagawe kapal patingkorejat. Terus lalumpatan ka kamar kapten. Tapi samemeh kupul kapten ngagorowok tina pengeras suara yen kapal diancam bahaya. Harita kene pagawe nyarekal pakarang ceng kana bedil. Sabedilna purubut mutahkeun pelor ditujukeun ka kapal Jaladri. Atu Ki Jaladri geuteu cicingeun manehna marentahkeun ka anak buahna sangkan males nembak. Robot bedilna ngutahkeun pelor. Silih tembak meuni pating gorowok kaayaan mata keung jeung mata ketir. Geleger-geleger suara mariem disada sababaraha kali. Purinyai robot kapal Ki Jaladri ancur kakeunaan ku mariem. Ki Jaladri gogorowokan mere komando balad nerada panik sabab kapal ruksak. Munur, munur! Ki Jaladri nitah munur. Juru mudi rikat mengkolkeun kapalna ngajauhan kapal musuh. Tapi bari terus ngutahkeun pelor ka pihak musuh. Serang terus, jangan biarkan lari. Serang terus! Kasora kapten tina pengeras suara. Geleger-geleger mariem beuki rame. Ngahujanan kapal Ki Jaladri nukeuna ku pelor nupating jererit. Bari nangkarak bengkang. Sawareh ngadayagdag mani getih. Anak buah Ki Jaladri geus loba nu tatu sabab serangan ti pihak musuh kacida bangetna. Ari karta para mitra harita geus hasil ngarubuhkeun musuhna. Dua bajag palastra kuleungeuna jeleng luncat ka palebah juru mudi. Seak narajang bajag nu ngajaga di dinya puguh bajag teh heraneun pok nanya. Karta, nanaonan ari mana sih itu akutan barang kana kapal? Hayo bantuan batur tuh. Ceuk eta bajag bari tutunjuk.
Tapi karta tenemalan minangka jawabana teh bedog nugis mani getih disabatkan kana beheng si bajag. Siak tang ditakis ku bedog ker tarung. Karta ngalawan bajag. Ker kitu salah seorang pagawai kapal nyamperkan barinya nyekal kunci Inggris. Siak narajang ka bajag beledag bebenul kunci Inggris kana sirah bajag. Kuak ngagorowok rubuh dituturkan ku bedog karta nungancam tak-tak. Siak cekok burial ketih bijil meniju bajag dehudang deui. Anjeun saha bajag eta lain? Pagawai kapal nanya. Lain, dewek lain bajag tapi nulungan kapten. Tuh buru-buru kan itu bisa aya nu narajang deui. Dewek rek ka kamar mesin, jawab karta. Corela jeleng ka kamar mesin tuluy lumpat tarik naker. Tapi di tengah jalan aya nu ngahalangan hiji jalma jangkung gede jiga urang barat. Karta ngarandeg manehna pepeta sabisa-bisa. Nuduhkeun ka kamar mesin. Rek nerangkeun ku basa Inggris teu bisa. Cukup ku pepeta, untung eta jalma ngartieun. Barebet milu lompat ka kamar mesin barang tepi ka sampak teh juru mesin geus diborogod ku tamang mesina kapai, mesin kapal teh. Ya. Kurang ngajar modar sia bajag edan. Karta ngagorowok bari narajang ka anak buah Ki Jaladri nu keur ngajaga diri. Puguh meni calangap bakat ku kaget. Tapi teu kaburu tatanya lantaran bedog karta nyamer manten kana beuheungna. Lek ngelok bari nyabetkeun bedog. Malik narajang tang diadu akhirna keur tarung. Urang barat ngarti kana eta kajadian kop kana pipah beusi sagede leungeun orok. Siak dipake narajang bajag. Jeleng bajag luncat kaluhur hiuk cebet kena pisan kana bincurangna. Kuak ngagorowok rubuh dituturkeun ku bedog karta nu ngancam dada. Siak beres burial getih nangucur bajag mulahek. Naik kaluhur bajag loba kena di ditu. Karta nyarita bari pepeta. Berbet lumpat di kaluhur urang barat teh ngartieun sigana teh para mitra manehna lumpat nuturkeun Ki Karta.
Pamitra kaum dang, baranggoh kana hamalan kadua di dinya yang nukir tarung. Lima lawan hiji pagawai kapal ngepung bajag saurang tapi heserek benang na. Sabab bajag mawa pakarang arin ngepung lemor, karta mikir sakedeng tului ngagorowo. Munur, ken bagian aing ye mah, karta si ganugelo. Sabrut narajang kanak buah kijaladri, arin ngepung nanying rai bangun gempur, seak terang-terang bedog bantrok mata ketir. Kemang sini pating buricak karta bener-bener toh pati jiwa raga. Ngabelaan kapal dagang teh hayang ngancurkeun anak buah Ki Jaladri, tapi nusa urang ieu mah tetela kesit jeung rancingis. Dilawan ku karta ge teu rubuh, malah mah karta ampir-ampiran kadesek. Untung urang asing teh mantuan manehna nyekel keneh pipah beusi. Seak narajang jeleng-jeleng bajag luluncatan. Wahirna kabur jeleng kecebur ka laut teu katempo dapoe. Kurang ajar, cila kamu kabur lah. Batur-batur awas sing waspada ya. Balad bajag mau pakarang lengkep kabe sing tatan-tatan. Karta ngagorowok merepepeling kanu aya dina kapal. Ari kapten gogorowokan tina pengeras suara sangkan para panumpang ulah bijil ti kamarna. Bisi kena kupelor ti pihak bajag. Atuna aya di luar te ukur pagawe kapal. Nuboga kawajiban pikeun nyalametkeun kapal jeung panumpangna sarta geus asak latihan. Karta luncat ka kamar kapten teuli lagi geus aya gigireunana. Kesa ngucur meni juuh amekan ngahegak bakat ku cape. Bedog nu dijingjing baloboran getih. Pok karta nyarita. Kapten, parintahkeun anak buah anjeun ieu kapal buru-buru pajukeun bajag-bajag edan ura sina sing pokona mah ulah sina nepi ka beunang, urang udag sina nepi ka beunang. Ancurkeun sakalian. Ulah sieun sabab balad dengan karisa eutik. Tilu bajag geus paregat nyawana ku bedog guring. Kitu ceuk karta bari pepeta. Panon mencerong ka kapten kapal. Hai kapten kapal colohok manehna geus neuteup ka karta nu ngahegak. Baik, saya akan perintahkan. Harita keneh kapten mere komando sangkan kapal ngudag musuh nu kabur. Tekung silila gerung mesin hirup deui juru mesin geus bisa ngajalankeun tugasna. Kitu deui juru mudi geus nyekel kamudi. Malah mah para mitra kalayan sampurna. Seuk kapal ngudag balad Ki Jaladri sedengkeun mariem teu eureun-eureun ngutahkeun pelorna. Kejar terus. Karta gogorowokan jiga nu edan. Manehna geus bisa kitu teh mun ngomong mah ka baturna. Harita kapal terus nyewuk ngudag musuh bari ngutah-ngutahkeun pelor. Ngabunten, manehna geus biasa ngomong kitu ka baturna jadi. Kocapkeun Ki Jaladri harita amek-amekan lantaran anak buahna nu luncat kana kapal teh saurang ge taya lumulang. Sedengkeun kapal manehna rusak akibat tembakan mariem. Ki Jaladri lompat ka juru mudi hauk nyarekan. Hayu lompatkeun sia. Zigzag belegung sia. Nyingkahan tembakan musuh. Awas balad geus loba nu rubuh, bahaya gede euy. Kitu ceuk Ki Jaladri. Juru mudi gugup ngamudi kapal dibarengan ku hate keumpeur. Kapalna zigzag leuwih timisti, akhirna mah gagal leongan lompat jadi ngenoran. Sing bener sia bawi. Teu becus kitu geus acan padul sia. Ki Jaladri ngambek jeleng ngadeukeutan juru mudi. Kep leungeunna dicekel, tuluy dikontan tongtak sina mundur. Juru mudi beuki gugup, rubuh bujurna titeuneut kana papat. Tuluy nyengir bari nangtung lalaunan. Cekel mariem nomor 3. Keun, kamu diwaing sia. Cek Ki Jaladri bari tuluy nyalametkeun kapal sangkan teu bahe ka kenca. Ari juru mudi lompat nguru mariem nomor 3 nu harita geus taya nu nyekel sabab jadi tadi katema ku pelor musuh. Kapal Ki Jaladri can normal lompatna atuh mereka sempetan ka kapal musuh. Nu harita geus nyuruwuk ngudag bari teu eureun-eureun ngutahkeun na pelorna. Mani pating borobot pating geleger mata keung purinyai peledag awak kapal keuna awak kapal belah kenca katemak kaleong kapal oleng leuwih rongkah. Ki Jaladri gugup ngagorowok tarik. Barudak serang terus beakeun pelor nu aya. Ulah mundur tuluy temak borobot anak buahna malas nembak ka musuh. Tapi para mitra sadaya jumlahna teu saimbang. Pelor musuh nu ngahajuanan kapal Ki Jaladri leuwih loba batan pelor manehna nu dipake malas narajang. Robot kubrag tihang layar katemak tuluy potong serta ningang kana bagian sejen.
Anak buah Ki Jaladri ngajerit sirahna kapinggang pisan. Leok kapal Ki Jaladri kagigir maju geus dengdek. Ki Jaladri gugup pelantaran kakara harita manggih kajadian kitu. Manehna teruing ngamudi kapal sabisa-bisa tapi pelor musuh beki maceuh. Pating borobot, pating beledag, sarta kadenge pating hariung luhureun sirah. Waduh. Wah, bahaya yeuh cilaka gede euy. Wah. Waduh, kamu di macet deh. Ki Jaladri humandeuar akhirna jeleng luncat ngurusak koci. Gancang disiapkeun bisi perlu nyelametkeun diri samemeh kapalna kalebu. Ki Jaladri gogorowokan ka anak buahna sangka nyelametkeun diri masing-masing. Kero ngagorowok ngabejaan ka anak buahna. Kamu di macet, kapal bocor. Mundur. Jeleng-jeleng anak buahna laluncatan kana sakoci. Soroso diturunkeun ka laut. Kacabur-kacabur laluncatan ka laut. Malah Ki Jaladri oge nuturkeun. Barang jeung kitu pelor mariem musuh keuna kana awak. Kapal nu kenca, purobot ancur sapada harita. Lep-lep kapal beki hanap mimitina dengdek, lila-lila bahe ka kenca. Kerlep kapal bajo anu kawantara jahat teh kalebu. Nu tinggal iwati cai laut nu muter. Jadi tanda kana ngilesna kapal bajo anu jahat. Nasohulah rami tergaso. Mitra kaum dangu, ari Ki Jaladri jeung anak buahna opatan, harita teh aya dina sakoci nu majuna teu tentrem. Lantaran cai laut palebah dinya ngadak-ngadak jadi motah, sakitu ge untung teu kaserot ku ka jero cai anu muter, lantaran Ki Jaladri jeung anak buahna usaha satekah pola nyingkahan eta tempat. Terus dayung, dayung ku sarerea euy. Awas cai muter eta. Cai muter sia ulahareun. Terus, terus. Ki Jaladri gogorogokan merekomano ka anak buahna. Sakoci salamet teu kaserot ku elekan akibat kalebuhna kapal. Tapi bahaya saeje nuturkeun harita teh lampu sorot tina kapal dagang teh nyebrot ka palebah Ki Jaladri jeung baladna. Berebet sora bedil mesin teh ngutahkeun pelor. Seor-seor kagigireun sakoci. Cai laut muncrat. Kahujanan ku pelor atuh puguh Ki Jaladri jeung anak buahna meni pating rarempod bakat kusieun.
Pelor menigas nembus kana awak, ki jaladri teureun-eureun marentah sangkan terus ngawelah sakoci. Tapi taya hartina para mitra tanaga jelema nugeus leuseuh. Teu sanggup ngalawan kakuatan mesin kapal nu tohaga, seor-seor cai laut mota. Kapal dagang geus deukeut kana sakoci, borobot bedil ngahujanan deui ka balad ki jaladri. Tadi mah berebet para mitra sadaya. Ai berebet mah sorobot dia berebet melompat gitu. Itu bahasa Sunda urang berebet sorobot dia ngaberebet. Tapi lamun berebet lompat, beretak lompat, berebet lompat, beretak lompat gitu. Mangga we urang teraskeun deui. Waduh, tulung salah saurang anak buah Ki Jaladri kabeunangan walikatna. Mangkaningkeur ngawelah beulah katuhu sedengkeun anu ngawelah beulah kenca teureun terus teureun-eureun. Akibatna sakoci muter ka katuhu soloyong lempeng pisan kan awak kapal. Cedak, curalit, blok sakoci bahe nutumpak racleng ka laut. Krep-krep kabeh teu dimuel deui. Lantaran cai nu kadupa ku kapal mota. Sakoci geus nangkuban ka buntang banting panumpangna teuing kamarana teu kanyahoan kumaha nasibna. Kocapkeun di luhur dina kapal dagang Tea Karta jeung kapten kapal melong kana cai. Ngawaskeun musuh-musuhna nu geus kalebuh. Lampu sorot tuluy ngincer kana cai tapi musuh teu aya nu temong. Kabeh ngalelep ka jero cai, nasibna teuing kumaha. Panuju lah. Hayang mah aman di laut Jawa teh sabab balad bega laut. Nu diluluguan ku si Jaladri geus kojor kabeh. Ceuk Karta ngomongna tarik. Hatena ngarasa lugina sabab Ki Jaladri jeung kapalna geus kalebu. Nu ngariung di dinya pating lalieuh ka Karta sora bedil geus jempe. Mariem oge geus reureuh harita Karta pada ngariung. Pada-pada hayang nyaho kana sabab musababna. Sarerea panasaran. Ari kapten kapal lilapisan neuteup ka Karta breh nempo bengker sirah Karta. Nusarua jeung bengker sirah para bajag. Kapten reuwasin sabab kakara sidik ayeuna kalayan teu sadar. Leungeun katuhu nyambut pesto lalaunan tuluy ditodongkeun ka Karta. Bari nanya panon molotot. Ulah nyoba-nyoba rek nipu ka saya. Hayo bejakeun. Naon maksud anjeun nu sanyana? Rek nyamar, rek nipu atawa kumaha? Aina saya nyaho anjeun salah saurang ti antara para bega laut tadi. Ulah kikituan kapten kuring geus toh pati jiwaraga ngabelaan kapten jeung nu aya dina kapal ieu. Ulah waka goreng sangka, dengekeun lalakon hirup kuring ieu nu pinuh ku katungaraan. Jawab Karta tenang, manehna teu sieuna jani todong ku pestol ge, malah mah bedogna tetep dicekel, sorot panon bangun anu nangtang. Kumaha lalakon anjeun usanyana? Naon maksudna? Teu loba catur para wargi. Eta kasempetan ku Karta digunakeun dareg-dareg Karta nyaritakeun lalakon hirupna. Timimiti naek kana kapal barang ti Cirebon tea, kabeh ditetek taya nu kaliwat nepi ka danget harita. Nu ngariung di dinya ungut-ungutan kabeh ngarti kana omongan Karta nu nyaritakeun lancar jeung tegas. Oh, jadi kitu. Terus kumaha maksud anjeun ayeuna? Ceuk kapten. Cita-cita kuring geus laksana, kuring geus hasil ngancurkeun kapal barang. Kapal bajag nu kacida jahatna serta kuring geus hasil misahkeun diri ti eta rombongan. Taina kuring rek menta perlindungan ka kapten. Mun bisa mah milu digawe di kapal. Kuring boga keahlian dina urusan masak. Oge bisa milu digawe ngurus kapal. Nyekel kamudi jeung geus sanggup. Ngurus mesin oge sanggup. Urusan layar geus ngarti. Kitu di urusan-urusan sejen. Pokona mah nu aya hubungan jeung kapal laut, kuring geus nyaho sarta ngarti. Nganupang ahlina mah dina urusan masak. Tah kitu kapten. Cekap Karta terang-terangan nyarita teu asa-asa. Kapten ngahuleng tegagabah rek narima pagawe. Komo kitu narima pagawe di tengah laut? Atuh para mitra sabab kudu aya pamikiran anu asah, kudu ditimbang-timbang heula untung rugina. Malah sarerea ge ngaharuleng milu mikiran kana masalah eta, lila-lila pok jurumudi nyarita manehna asa kahutangan budi ku Karta. Kapten, saya nama tampi we lamaran ti jalmi sabab manehna ge geus gede jasana ka diri abdi. Mun teu ditulungan ku manehna, duka kumaha nasib abdi ayeuna? Sabab tadi teh ditalikung ku bajo. Perkara eta mah saya ge ngarti, sabab saya sorangan memang ditulungan ku ieu jelema. Bener urang sarerea geus kahutangan budi ku nu ngaran Karta. Tapi pikeun narima hiji pagawe kudu asak pamikiran. Jawab kapten, tetep hati-hati dina nyaritana.
tetrusuh mutuskeun. Kapten, ulah cangcaya. Eueuh nu perlu dipake ka hariwang. Kuring moal ngariweuhkeun ka kapten, moal ngarugikeun ka pangeusi kapal. Kuring mah menta pagawean soten lain rek neangan kauntungan, tapi sakadar mihapekeun eusi peujit. Pokona mah asal meunang dahar tah kitu. Cek karta ngajelaskeun pamaksudanana. Atuh kapten ngahuleng deui bae akhirna mah ngajak karta ka kamarna. Rek badami nu leuwih asak, sami mehna karta marentah heula ka anak buahna, sangkan mereskeun parabot nu ancur. Oge nguruskeun balad bajag anu bujog laut anu maot dina kapal. Saterusna mah anak buahna digarawe nurutkeun tugasna sewang-sewangan. Layon bajag laut dialungkeun ka laut sabab taya jalan sejen iwati kitu. Peuting eta mah perjalanan teh kaganggu lantaran pagawe kapal sibuk beberes. Barang-barang rusak, loba alat nu kapaksa kudu dibebener heula ancur tapak pelor. Ari para panumpang harita teh geus meunang-meunang ngareunang bijil ti kamarna, tuluy pating rariung, nempokeun nu digarawe. Bari silih tanya jeung baturna, barang geus nyarahoyen kapalna dibajak, kabeh oge pating rarenya greuwas, harita karta keur ngobrol paduduaan jeung kapten. Waktasna see para mitra sadaya. Dewi kadieu heulanya dongeng anu judulna Cipanon Indung karya Ki Leuksa dina bagian ka-33. Mang Jaya sapara kancana haturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina kawilujengan. Para mitra sadaya, ieu dongeng mung sakadar karangan karya Ki Leuksa, teu aya nu saleresna. Bilih muka sabit nami kasabat tempat hapunten sanes dihaja saru Ki Leuksa sanes aya maksad nyebatan nami para wargi. Sanes maksad nyebatan alamat para wargi sanes da ieu mah mung sakadar dongeng. Kitu rupina para mitra mangga atuh sanes kirang sono Mang Jaya teh. Ari sono nama kabina-bina, sono nama nataku hoyong teras we ngadongeng namung waktosna kabujeng seep. Mangga wilujeng kantun kasadayana. Permio.